Cak Gusti Allah, kakawasaan aing nyeun langit nyeun bumi nyeun sia. Kuari sia teh ku aing diurus tanda aing ngurus ka sia teh di mana sia sare henteu diteruskeun sare aya dihudangkeun ku aing. Ketika engke maneh teh lapar ku aing dibere dahareun jadi urus ku aing. Engke sia dibere dahaga hayang nginum ku aing diurus aya teh cai jang nginumna. Eta teh pengurusan aing. Sia teh ku aing dibere tanaga nang ngurus aing, kuari sia dibere ilmu nang ngurus aing, ku aing salila hirup dibere urusan aing nu ngurusna teh. Ulah disangka menang sia sehat teh, ulah disangka menang sia bisa teh, ulah disangka menang sia bisa neuleu teh deudeuleun sia teh ku kawasa aing teh. Ulah asa nang sia eta dedengean sia teh nang aing teh. Lempang sia teh menang aing, diuk sia menang aing, napas sia kaluhur ka handap eta teh menang aing. Sakapeung ku aing dinormalkeun, sakaping ku aing sia teh eta napas teh rada disempitkeun nang aing teh kitu teh. Sakapeung waktu ku aing sia disehatkeun, sakapeung waktu ku aing teh digeringkeun nang aing teh. Eueuh nu siaan kabeh nu aing direnung ku urang. Nu Allah kabeh. Nu Allah kabeh ulah wakan neuleuh ka batur neuleuh ka diri sorangan horeng nu Allah kabeh. Je mata ye nu Allah, kicepna nang Allah, neuleuna na ku Allah. Atuh berarti mata teh nu Allah mutlak. Ceuli nu Allah, ngadengena nu Allah, atuh nu Allah mutlak, irung nu Allah. Ieu bisa ngisep bau jeung seungitna nang Allah, atuh nu Allah mutlak. Sungut kitu keneh, beuteung kitu keneh, atuh eueuh nu urangan, eueuh. Urang mulai geus tah. Dedeleuan Allah, dedengean Allah, pengenalan mulai. Jih, sedangkan kapan sifat mah kapan moal keluar tina zat. Ja ayana sifat teh nempel dina zat. Sebab moal aya sifat teh nyorangan, sifat mah kuduna nempel dina zat. Kitulah cek ahli makulat, innal makulati ladaihim tusaru mil asyi wa hiya aradun wa jauharu. Nah, kuari aya johar, aya arad. Urang mun deuk ngaji tauhid teh kudu ngaji makulat heula. Johar teh hartina zat. Nah, johar teh hartina zat. Zat teh eta teh anu maqoma binafsihi. Ari arad, arad mah maqoma bi ghairihi. Nah, ieu arad teh teu bisa cicing tanpa aya johar. Berarti mun aya beureum kudu nempel dina zat, nempel di naon eta beureum. Aya koneng eta sepat arad ngaranna nempel dina zat. Bagus eta moal aya bagus sorangan bae kudu nempel dina zat.